Musim hujan datang deui, sari nyiram bae kulama. Dulur-dulur sadayana, alhamdulillahirabbil alamin. Lembur kula ieu datang deui hujan ya. Lamun teu salah geus 4 bulan ting saberapa bulan ya. Halo do nyan kula ge lah ngalancai bae enggol poe. Eta lah motorna lah. Gorobag urang dasar goreng sesa penundaan lah. Rajit pake ngalancai. Hop. Alhamdulillahirabbil alamin bae Gusti. Hatur nuhun kana kawasa. Moga-moga ieu hujan ieu mawa berkah, mawa manfaat ka sadayana makhluk anu aya di bumi ieu anu ngabutuhkeun cai hujan. Sabab ngalahan cai eta meniripuh Gusti. Leungeun ge mi sasanggaleun alabatan jubur monyet leungeun sasanggaleun mawan ieu bae kompan. Kaluar ka imah, kaluar ka imah, kaluar ka imah. Bejat bae ieu leungeun ge. Untung ieu leungeun lain jijieunan ti pabrik ieu, lamun jijieunan pabrik waduh. Lesot deh geun engselna ieu. Nuhun. Geus sakitu doang ieu nya palawargi sadayana bahwa ieu lembur kula ieu anu ayana di Kecamatan Banjarsari Bojongjuru jalur Saketi Malingping alhamdulillah kedatangan hujan anu rada ongko badag anu ngulucur cenah geus. Anu ngulucur ieu mah naon tah cileung canggeh kaburuan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.